Upami palai tepang sareng manusa nyaeta ciri na tingali. Ciri na manusa teh dina apa? Dina gawe. Disebut teh pri kamanusaan. Ai pri kamanusaan teh eta teh realisasi tina manusana. Da manusa magaib. Aya oge ciri na. Ciri manusa dina gawe ti ditu na sidik tapleg amanah patona. Aina ge nafsu na teh hakna nyaeta mutmainnah radiah mardiah jeung kamilah tah jadi we gawe disebut pri kamanusaan nyaahan deudeukan welasan asihan daek nulung kana butuh daek nalang kana susah ngajait kana titeuleum ngahudangkeun kana labuh mere kana daek nyaangan kana poekeun tah eta manusa.